Masya Allah, eta kerja cerita ahli sholawat. Ahli sholatnya kos gitu, mantak anyar-anyar besok ditanya. Ya penting sare tante, sare. Kan malik ada gitu ke seri bayangnya. Eta ahli sholawat, atuh keur sare get sholawat baik. Ila pawasil surba lailika binhar. Sok tepungkan beranjang peting teh ulah eureun-eureun terus bae nu resep shalawat shalawat nu resep Quran-Quran nu resep zikir-zikir. Alam dunia beki keueung loba jalma nu malaweung nu doraka beki anteng kana ibadah temaya. Ya jelema anu geus jadi ahli Allah ketika ngadenge hiji nyanyian diperhatikeun tina bahasa eta nyanyian, terutama nyanyian-nyanyian anu meunang ahli-ahli Allah anu mengarah kana katauhidan ngajadikeun nasihat ka dirina ieu menjadi luluh kana ruhna. Urang teh mimiti ibadah teh make zahir diaturlah ku fikih. Kemudian urang kuari ibadah make galbu diaturlah make thariqah. Urang geus datang ka hakikat ibadah teh make sir yakni ruh. Ruh urang berbagai tahapan-tahapan dina ngurusan ruh di dinyalah manzilah urang. Nges engke diangkat jadi wali rijal gaib, jadi nukoba, jadi nujaba, jadi urofa, jadi asoib, terus jadi non gitu ngarana, jadi autad, kemudian naik deh jadi muhtar, naik deh imam, naik deh jadi kutub. Itulah ibadah teh. Jadi urang kakarak tahap awal ge can angges nyaritakeun urusan pikih. Jangga beberes zohir urang, timimiti cai, kemudian wudhuna, kemudian sholat, gerakan-gerakan jeung tempatna. Eta urang mah masih diutar-atur kene. Diatur urang mah di mana jang tempat sholat urang nungenahin lantaran make pikih. Ditingali, disingrai-singraikeun ku urang nuka deuleuk kumata mah ieu mah kotor, ieu mah bersih. Eta pikih. Ketika urang geus make ilmu thariqah lain deui babauan teh ya, lain urusan babauan geus babauan secara batin kaambe ku urang. Musala ieu mah bau proposal. Musala ieu masjid ieu bau proposal geus lain aambeanana geus lain teu kaharti ku batur. Kunaon sih embung di dinya salatna sia mah sia bae ulah nurutan mama. Emang kunaon mama mah tu tilok salat. Aambeuna jeung dedengeana geus lain. Geus aya ilham ti Gusti Allah colekan secara batin. Sok laksanakeun, sok ulah. Geus mulai di dinya teh dahar ge dahar ketika nyana endek nginum seakan-akan cai ngomong ulah diinum ieu teh lantaran ieu hasil meunang teu beres cai. Teu jadi. Begitu urang leuk dahar aya eta mah hese lain bahasa ngomong lain naon lantaran tamu moal ka harti ku batur. Jadi geus tepat jasa pirasatul mukmin, pirasa jelema mukmin leuwih seukeut tibatan pedang. Aya omah irama mah lain seuris ya. Bicara itu lebih tajam daripada pedang, maka hati-hatilah eta bicara ieu lain perasaan mentek sing hade mangharepan jelema mukmin anu geus tajam pirasatna lain deh. Geus dahar wae sia mah nya mah teu kunaon emang mama soboh mama mah emang kumaha tuh geus dua kali ya paingan tamah lain pirasat tamah kos kitu mah kamangkaran tamah ieu pirasat kabelah dituna mah kabelah dituna geus datang ka hakikat nyahun. Tadi mah kakarak bisikan-bisikan melalui ilham kuari mah geus jaho
Jadi geus nyaho kana jati dirina, geus nyaho jati diri eta sangu jati diri, eta cai jati diri, eta kopi jati diri dan berbagai-bagai jati diri sakumaha nu ka Kangjeng Nabi. Yeuh batu teh uluk salam ka Kangjeng Nabi. Assalamualaikum ya Rasulullah. Tangkal kayu. Assalamualaikum ya Rasulullah. Tangkal korma. Assalamualaikum ya Rasulullah. Masyaallah. Kabeh ngaromong krikil-krikil. Assalamualaikum ya Rasulullah. Geus nyaho kadenge hakikatna. Numatak moal ka harti. Hiji kiai bebarengan kamari kula maca kitab jeung Habib Roza kaya Habib jualan kitab. Jadi dibaca sakeudeung ku kula. Nah, aya hiji kiai diiringkeun ku muridna kemudian nyana teh ka tempat ieu hewan mun urang mah naon ngaran? Tempat hewan teh? Tempat hewan teh anu muroba ieu anu manuk sagala-gala kitu. Kebun binatang. Nyaja ke kebun binatang teh si kiai teh anu geus datang ka hakikat. Datang jeung murid-muridna biasa seserian segala naon. Ternyata horenganan di kebun binatang ari waliullah mah pan maraca salam ka nyana. Assalamualaikum ya Razak. Salam atuhnya lagi, waalaikumsalam, muridnya kaget, waalaikumsalam ka saha. Assalamualaikum, biasa. Murid kaget kabeh, tapi biasa baik, guys. Datanglah ke tempat monyet. Monyet kabeh mararenta. Monyetnya ajlok-ajlokan. Cek kita, bere. Kabeh nu aya bere. Mararenta, eta kabeh monyet, kabeh mararenta. Terus, baik. Nyana ngomong, sia nyaho ka bahasa monyet tadi. Ente, eta teh kabeh ngaronjang-ronjang mararenta. Sia nu aya di sia teh, coba kami ieu. Di jero kebon binatang teh kurang parab tah bahasanya nah kos kitu tah kok kitunya kurang inditnya dah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Geus beres datang deui ayeuna ka hiji tempat bebarengan di dinya teh tah geus balik ti kebon binatang jeung murid nu lain-lain nu milu jeung nu teu milu bareng rakyat masyarakat pamarentah aya. Eta kan kiai-kiai bae. Cekian lo monyet kabeh. Ye, sia monyet kabeh. Monyet sia. Ngomong gitu monyet sia. Kabeh monyet. Atuh aya nu noel. Kiai kunaon monyet-monyet? Monyet kabeh sia. Ku aing mah kadeuleu monyet kabeh. Atuh diamankeun kiai teh. Barang ditanya kiai, monyet kabeh lantaran kabeh mararenta cekian teh. Ya percis cak aing mah kos monyet di kebun binatang. Mantak kiai proposal, eta kiai monyet sebenarnya mah. Tak kalawan ku kiai hakikat mah. Ulah kasinggung puat tenang weh lanan. Kiai monyet teh. Tak kawari baca kitab sagedeung jeung Habib Rozak. Kitab teh gaya kene. Seserian mah Habib Rozak. Nah jadi paham nya ka bahasa-bahasa. Eta ka karak monyet dang can diteruskeun ku kula maca kitabna. Jahese wacana. Tah. Kula meuli tilu. Habib Rozak ke meuli jang naon, Beb? Wah, buat koleksi aja cek jang atuh. Ya Allah ya Karim. Aya deui hiji deui. Ku kula dibaca deui. Dasar kedeung dang bari ngobrol doang. Masyaallah rame orang eta kitab. Masyaallah aya perangan segala eta kitab teh. Ente mah pan mun maca kitab jelok rame. Tapi lamun maca majalah mantap. Uy, susuna gede amat ieu. Waduh. Karena saya baca kitab baca ilmu tak ada hobaran ya syarat yang jawaban hese lah pokoknya baca kitab datang ke guari kitab itu bisa-bisa dibaca nah ayo majalah mana ruang bang kok mau gambaran tak kudu dibaca pokoknya gambar na baik dulu di HP ke HP kan diakses ke HP ayo kan pun di jerona mantap iya terbuka dua belah dadana wah diakses belum on tak kiai ayo Karim ya Allah sakit tuh kiai kok menulain kiai. Eta HP teh geus garari itu. Nah, ieu keur carita jelema anu ibadah ka Gusti Allah. Mun kuari ku urang diutar atur urusan zahir ka tempat-tempatna jeung sagala rupana, ketika geus ibadah melalui toriko pohoan ka tempat. Sebab naon di mana bae Allah aya? Endek naon masih nikeun tempat? Di masjid jeung di imah nu disembah Allahna eta-eta keneh, di kota jeung di kampung nu disembah Allahna eta-eta keneh. Dinu rame jeung dinu sepi Allahna eta-eta keneh. Kumaha ke aya perbedaan-perbedaan? Aya dinu loba jelema bawa husu teh salatna.
ayo di jero kamar make kaos merek Rinso. Poho blon teh kiai. Di kamar mah tenang mah make kaos cangklek. Ya Allah Akbar. Nu Rinso nu Dino macem-macem geus pokona mah. Tah. Tapi kan di masjid mah nya henteu sanggupeun teh make merek Rinso. Lamun aya kiai nu di kamar jeung di masjid beda. Eta kiai ondo. Kiai ondo eta encan nyahoeun, cek nya mah meureun di masjid mah aya pangeran, di kamar mah eueuh. Ye, aya perbedaan. Nah, eta kiai kakarak berbau pikih doang jadi baik kos kitu ngan miki. Encan datang karena noriko, ketika noriko tetep baik. Di luarnya nama ke jubah, di jero pakai jubah. Kos kitu bae salat nage. Sarua bae sebab Allah na eta-eta keneh. Nah, geus nu kos kitu mah mun nyaritakeun Mekah biasa-biasa bae. Sebab naon? Jelema aya nu ka Mekah tapi hatena mah di kandang kebo. Kertoap, kertoap inget-inget ka Eneng. Eneng aing sanung urusannya cek jana. Ada tadi jelema nama kertoap dinya jadi haji pudoli. Atuh, ditu waduh. Bismillah, bismillah, Allahumma, Allahumma hatena mah Eneng aing di mana? Saha nu ngurus? Pada tadi hareupeun Baitullah. Tapi ahli Allah sanajan di kamar, di imah, di musala tetap Allah. Teinget ka Eneng, teinget ka mobil, teinget ka naon? Paling sekedar ka Zaki ya lumayan lah. Saya tiketikeun teh mah bener bod. Rusak. Lamun lain ahli Allah tetap ibadah rusak bae hese bae. Tak ketika dek bae jadi ahli Allah, geus akur bae. Ketika datang waktu sholat di jalan, Allahu Akbar. Tenang bae. Ih, bumi Allah. Kalem bae, eueuh masalah. Ketika geus datang ka hakikat, geus lain deui. Geus bae kadeuleuna ge teu sholat. Kadeuleuna geus teu sholat, padahal mah sholat. Kan kiai teu sholat, ulah ngikut kiai geus, ulah sok aju ka kiai sia bae lah nu sholat. Emang kiai di mana? Di Mekah sholat. Geus moal geharti. Teu bisa pake lalagaan lantaran kadang-kadang di dieu mah kadeuleuh teu sholat horeng di anu mah aya. Heh, saya geus kos kitu mah. Lantaran tadi teh ya, urang mah ngaji ge hayang rame. Urang mah ngaji teh masih kena kompetisi dina karamean. Wali mah geus lain kitu. Ngaji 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 ngaji, bangun, pindah. Ngaji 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 ngaji, bangun Majlis Salim, pindah. Geus teu hayangeun nya mah bangunan-bangunan kos kitu jang naon. Nu penting mah jelema nyaho ka Allah dituntun ku aing. Tina teu nyaho ka Allah, jadi nyaho. Wali geus nyaraho, atuh geus dipasrahkeun, geus sia geus nyaho, geus titipan ilmu, mama mah neuk berangkat deui. Neangan deui tempat nu sepi, ayo nuduhkeun ka Allah kadanan ku kitu atuh ulah-ulah proposal, bore beusi bau monyet. Ya monyet nu sok kikian bae sok geura urang ka dieu, ka mana karah ka Solear. Ka Solear, di mana karah Solear teh di mana karah? Di Padegolang, ngaco. Mbungun nya nang besi pajar baturna. Tah di dieu di Cisoka urang ka dieu ronjang-ronjang tapi aya rajaan. Aya rajaan teh di tengah-tengah nu dararatang teh. Kok kanyawan raja pan kadeuleuna nya nang make makuta. Rupa monyet tapi ternyata jelema kaset. Sasalaman nya biasa uluk salam. Assalamualaikum. Masyaallah hareng kapanggih jeung rajana. Rupana rupa monyet padahal horenganan ahli Allah tukang zikir. Tah, kok sekarang itu geus jadi ahli hakikat, Mbak? Rupa monyet horeng wali. Aya di lembur mah rupa wali horeng monyet. Duh, antak asana di dieu monyet kabeh. Iya Karim, mun disebut monyet sebagian cekna. Aduh, ampun, atuh monyet monyet bae. Nah, iya, ketika geus datang ka dinya ngadenge syairan. Lain deui. Idzal isrunamin di mana-mana tanggal 20 tina bulan Saban geus kaliwat, berarti tinggal 8 poe deui. Tawasil surbalailika binahar sok tepungkeun inuman peuting kana berang ulah eureun-eureun nginum. Wala tasabi akdahi sigorin ulah nginum make wadah nu leutik bila perlu kasrol nomor 12 nu gede ember bila perlu mah lantaran pakodoko zamanu ala sigori geus rupek zaman sempit lah
lamun make nu leutik engke kakurangan dina leutik sempit waktu ieu teh nu mentak di dinya teh ulah eureun-eureun urang terus-terusan kudu nginum ulah eureun-eureun eta teh bahasa syairan kadenge ku urang mah urusanna urusan pitayeun urusanana hanya sekedar urusan tibetengin tapi kadenge ku jelema ahli toriko kadenge ku jelema ahli akekat lain gitu kumaha manehanana didinya teh paham kana yen maksudna eta syairan teh jema jelema teh di mana-mana lahir ka alam dunia ta eta teh kakarak bijil mata poe di mana-mana geus datang ka dohor berarti manehanana geus setengah tuwuh di mana-mana ka asar berarti geus 40 tahun ka luhur di mana-mana jam 5 geus kosabi brozak tinggal sajam deui surup surup eta dina irsyadul ibad Imam Zainuddin Malebari ngagambarkeun manusia seperti eta. Nah, teu beda jeung ieu. Bulan Ramadan teh dina tanggal 1 ngora keneh berarti umur urang, tanggal 15 setengah tuwuh berarti umur urang, ketika tanggal 20 berarti geus kolot. Nah, tinggal 10 poe deui surup ieu teh beak bulan Ramadan. Eta teh keur carita Ramadan, caritakeunlah ka diri urang berarti aing geus kolot kudu siap-siap ulah kampanye. Ayo ngora mah masalah pun nunggu korot ya saya Haji Hamid ulah nggak sekos gitu mah kok mau ide letik duit nama Allah untuk ulah kecuali sih diberi apaan saya masalah sih buku bermasalah tah ya tetep tanggal 20 korot berarti iyalah jadi nasihat hartina di mana guys tanggal 20 bulan Syaban lewat tidak terkecuali siapapun geus ulah eureun-eureun pawasil tepungkeun berang jeung peuting teh pake ngerogot zikir ibadah ka Gusti Allah. Ulah aya kesempatan-kesempatan di luar ibadah ka Gusti Allah, beakeun waktu berang jeung peuting pake zikir ka Gusti Allah. Ulah-ulah keur teu hees di jero hees zikir bae. Emang bisa? Atuh bisa. Pan bisa kos kitu sih. Atuh ente mah hese sih ngomongna. Ya hees teh hees beneran. Atupan Kangjeng Nabi mah, Kangjeng Nabi, masyaallah, galbuhu lam yanam wal ainu qad naisa. Mata bisa peureum sare galbu nanti. Atu warasatul anbiya ge bisa. Nu mantak guru kula di Banjar Kiai Haji Mumu, putra daripada ayah Banjar. Ketika sare, emang kumaha kitu ketika sare? Tanyakeun gerege ka anakna. Asal mali, Allahumma shalli salatan kamila wa sallim salaman tamamal. Malik deh kadir tan halu pilih kau datang karena jemil kau tuh bilang bi bener lah indah laga berarti kan terus terusan ya nate nggak lazim terus terusan ada mul intip kak jeng solawat aja kan mumu almarhum masya Allah almagfur lah eh tete asal malik gue kos gitu dah awal nama pak maji kadang kagetin je saretan nanti sih ke haji tapi sare asal malik kadir Allah masya Allah datang kami datang asal malik deh kadir tan halu pilih kau datang karena jemil kau naik ayah Habib Rojak apa lagi? Malik ka dia mazia ka mana? Haju bae leungeun duga pragapan. Ye, cak pemajikan tadi ngus ge. Beda. Masyaallah, eta keur cerita ahli shalawat. Ahli sholat teh kos gitu mantak anyar-anyar besok ditanya yang penting sare tante sare pan malik kade gitu ke seri bayangana ngimpi nage atuh pan kapangijeng Kangjeng Nabi atuh kami eta geus ieu mah didongengkeun sate alal hak nyata tanya kami nantuna kula boga babaturan ngaranna Haji Mufti tah di Raja Mandala sagulung sagalang nyana keur waktu panganten kaget lantaran kamarnya na belah dia, kamar mama belah dia. Jadi tak kamar teh kapan nyana pan ka setengah hadina bilik. Tah barang geus kitu penting teh pan ngaranna ge panganten rada kurang hees beureun. Siapa masuk ka juga mana bae. Tak keur meja istirahat gadegkeun nyana. Kan maca selawat cenah teh. Terus bae ka dieu Malik maca selawat can ngomong jap pan minan tu anyar. Sepeting, dua peting, tiga peting. Akhirnya kebelah dia nang ngintip. Jadi lain nyana nu diintip. Nyana nu ngintip.
Sebabnya nama maca solawat ke situ, jadi mah jam 2 cakianu masa masa solawat diintip orang Malik. Asal Malik, Allahumma sholli sholatan kamilah, sholli sholatan tamilah, sholli sholatan tamilah. Kakarak bebeja, yang nanti lalaunan. Seri bayat tuh pemajikan nama ngesnya. Oh, emang gitu, cina nama asal Malik, begitu asal Malik. Teta ahli solawat, atuh kira sareget solawat baik. Okos jelema, neangan nomor. Nomor. Eta teh ke res da ge 50505. Iya, ila pawasil surba lailika binhar. Sok tepungkeun beurang jeung peuting teh ulah eureun-eureun terus bae. Nu resep shalawat, shalawat, nu resep Quran-Quran, nu resep zikir-zikir. Oh deui kesempatan sapira tinggal 10 poe deui. Teta keur carita umur bulan urang ge kuarig. Mayoritas umur umat Kanjeng Nabi teh 63. Nah, kuari nu geus 60 tinggal sabaraha taun deui? Nah, moal ka mana boah? Sing adeh nu geus 62 berarti sabaraha deui? Nah, lamun nu geus 60 kitu 2 bulan 9 29 poe sabaraha deui? Sing adeh, nah iyalah kadengena ku ahli Allah mah ieu teh nasehat ka dirina aing teh geus kolot berarti tereh balik ka ditu geus ulah dieureunan ieu zikir ka Gusti Allah kapaham kunyana tina hiji nyanyian ieu teh maksudna mah kos kitu nu mentak nyana teh terus-terusan neja paham mah lawajih tos akhirna ti dinyanyana siap berangkat wa dhahaba ila Makkah terus ka Makkah. Lantaran boga perasaan di Mekah maluih mundal ibadah teka Gusti Allah geus pabakia bihi manyabiha nyana cicing di Mekah mujawiron jadi urang Mekah hata mata manehanana sehingga maot di Mekah. Itulah carita ahli Allah neruskeun nu kamari teh atuh. Wa kama waqa'a ar-rajul allazi sami'a al-ghoil hiji jelema ahli Allah ngadenge ka jelema nu nyanyi nyanjana model kos kitu jadi nasehat ka dirina oh aing geus kolot bes aing deuk ka Mekah di Mekah deuk cicing deuk ibadah ka Gusti Allah subhanahu wa taala lantaran nyana paham pahimanal umrah idza dhahaba juluhu di mana geus leungit gegedena umur berarti pokok gorubal ajal deket kana ajal tereh paeh wadoko jenggis rupak azamanu zaman alal ibadati sugro kana ibadah sugro berarti mana yang nenggis siapa lubul maudi alladhi takunu fihi al ibadat al kubro nuk siap kuarima menuju ibadah anu puhara cikurang mah akhirnya mana yang nenah yang ditikel-tikel berdapu fihi amal terus kuayana kitu pindah ke Mekah cicing datang ke maut. Nah etat ya diprediksi wahadar rajul kana minal ulama ilmu tahidin eta lalaki ngan sakadar pangkat ulama mujtahid hungkul teteh walau kana minal arifin mun nyana ahli ma'rifat wali mun cakurang mah eta teh lemah taja ila dhihabi makkata tekudu ka Mekah ahli ma'rifat mah bal ibadatul gulub mudhafa balik tah ibadah hate ditikel-tikel bi'adafin katsirah dengan tikelan anu loba tampa manehna ka Mekah cukup bae di imah. Ya pangeran nama eta keneh. Mantak ahli marifat ba ngajauhan di Mekah. Ngajauhan. Lamun di Mekah ieu kuari geus teu balener jauh. Janda mah geus bae bandingan ulah di Mekah cekna nama ning di lembur bae. Di kamar teu nyaman ieu teh teu nyaman neangan kanyamanan. Nah, lamun lantaran ahli marifat ba di mana bae nyaman di kota nyaman di lembur nyaman di leuweung nyaman geus tilok pindah-pindah. Geus bae nyana mah. Ih, atuh batur-batur marabok nya namanya na. Batur-batur korupsi nya namanya na. Batur-batur zina nya namanya na. Tekad gedag anginan teu unggut kaliungan tetep bae. Allah tetep Allah bae hate. Berang jeung peuting akur situasi jeung kondisi kumaha bae nya nama akur bae. Allah bae. Sehat jeung gering tetep bae Allah bae manehna. Panas jeung tiris Allah bae manehna na. Kecuali usum pilkada lain deui teu mah urusanna. Jadi rusak deh bagus-bagus kos itulah kos itulah carita na ahli Allah mah atuh biasa bae santri loba jeung saeutik akur bae jan nuju nama ridho Allah jeung nyana geus usul ka Gusti Allah geus teu asana naon nyana mah biasa bae geus ka Allah bae nikmat bae sorangan sakitu lobaan sakitu
geus nikmat bae. Matak jana mah maca Qur'an ge tilok tamat. Tilok tamat geus asa babarengan jeung Allah, sedengkeun Al-Qur'an teh kadang bisa bulak-belok atuh maning jeung Allah bae. Zikir aja lain cara zikir nu biasa, batur mah zikir la ilah illallah la ilah illallah la nah nah henteu ngahaneng bekos ku bade. Henteu kieu. Sebabna matana zikir ka Gusti, ceuli zikir ka Gusti melalui tafakur tadi. Jang naon cicing di Mekah aingan sakadadeuk balanja teh kokoneng mah tuh. Je atuh deuk danaonan atuh maning di lembur pake tafakur ka Gusti Allah. Dan mantak nu tadi lain goreng ngan sakadar ulama ahli mujtahid ahli ijtihad lamun nyana bener-bener ka naon kitu ngaranna katapakuran ku nyana eta syairan tentu teu kudu ka Mekah cicing di imahna di kamar sorangan biasa bae akur bae Allahna eta keneh kajeun ku kumaha ge nu kasipatan ku wujud kidam bako mukhalafah lil hawadis qiyamuh binaswah daniat kudrat iradat ilmu hayat samawat tah eta kabagi kana opat aya sifat nafsiyah aya sifat oh geus kabeh eta keneh Allahna maha ngarungu, maha uninga, maha kitu, naon kitu ngaran ningali, maha sagala-galana, wa huwal qahiru fawqa ibadi, geus bae, titik didinya ayana, didinya cicingna, didinya ibadahna, nikmat ka Gusti Allah, teu dirubah-rubah, geus bae ngahinna mah, tah kos kitulah, jadi hiji siiran teh jadikeun dijadikeun nasehat kumanehanna, kitulah ahli Allah subhanahu wa ta'ala nu mantak engke ngaromong kabehan hewan-hewan ngomong kamari aya deui tah dibaca keur aya keneh Habib Rozak na dininya aya hiji jelema papangi jeung hewan assalamualaikum waalaikumsalam ngaduakeun tah nyana teh atuh wali mah ge alhamdulillah paingan di zaman Kangjeng Nabi Sulaiman batur teh titah baralik cukup ku doana sireum horeng sireum ge ngadoa. Iya jadi urang ya panca Kangjeng Nabi laula make bahasa laula andai kata teu aya hewan-hewan niscaya makhluk-makhluk kabeh moal dihujanan ku Gusti Allah lantaran daroraka ka Gusti Allah ngan Allah nyaahkeun jeung dedeheun ka munding bae jeung ka sapi jeung ka hewan-hewan nu lainnya mah teu berdosa cak Allah aing mah ngahujanan ge eta bae nu teu berdosa urang teh berarti kasapatan ku kebo. Nah kamari dibaca ku kula eta kitab teh aya deui hiji jelema kapanggih lantaran teu ngarti tak teu ngarti ai kiai mah tadi wali kan ngarti ai nu sajen mah teu ngarti begitu kapanggih tah jeung meong jeung ucing ucing teh salam kanyana assalamualaikum ditalipa geger bae cak ucing teh aing ngadoakeun ditalipa can maling can naon cak penjahat sia cak ucing teh Habib Rojak seserian bae. Tuh jadi beda uyup hewan-hewan teh salam kemudian ngadoakeun nu paham mah alaikumussalam diusapan tapi nu teu paham dicabok. Tah urang teh kapan kos kitu encan puguh can karuh kana naon ge main tindes-tindes wae. Nah iyalah hese jasa geus datang ka dinya mah geus lain dari pemikiran lantaran awalna melalui pirasa kemudian kebelah dianna melalui ilham kebelah dituna melalui muka syafah asal geus muka syafah lain deui geus teh. Geus tamah jelas-jelasan geus tamah geus jelas-jelasan. Saju ka halarti bae ngaji heran. Wallahu alam.